Kasus leungit na orok umur 12 poe di Kabupaten Cianjur secara misterius kiwari kaguar. Horeng leungit na orok teh rekayasa indungna dina dirina ngahaja nitipkeun budakna ka babaturanana kalawan alasan teu sanggup ngurus buah hatena. Satuta samemehna warga di Kampung Balengbeng, Desa Maya, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur geunjleung balukar orok leungit secara misterius kiwari eta pasualan teh kaguar. Muhammad Dafa orok umur 12 poe pamustunganna mulang ka imahna dina kaayaan sehat. Eta orok anu samemehna leungit teh horeng sagalana hasil rekayasa indungna anu ngahaja dijieun pikeun ngabobodo kula warga jeung wargana. Padahal orok dititipkeun di imah baturna anu nganjreg di Kecamatan Ciranjang poe Minggu wanci Janari nugeus kaliwat. Tandi kanyahokeun kunu jadi salakina. Ceritanya bisa kembali tiba-tiba. Orok teh dipulangkeun deui ku sobat indungna poe Senin wanci Janari lantaran sieun dituduh nyulik lantaran eta kajadian teh geus rame dina media sosial. Indung eta orok jeung salakina katut sobatna tea dipariksa di Mapolsek Cibeber. Dina kataranganana indungna orok ngaku teu sanggup ngarorok buah hatena anu kakara umur 12 poe lantaran dirina ngarasa dipopojokeun ku kadang kulawargana lantaran teu bisa nyusuan. Dirina hayang nyusuan anakna make susu kemasan tapi dulur-dulurna pada mahing. Anu jadi indungna anu kakara umur 17 tahun teh nyebutkeun alasan pangna ngahaja nitipkeun budakna lantaran hayang digawe. Ari pangna kitu nyaksian kaayaan salakina anu ukur digawe saka sampeurna. Yang dianggap budak hayang saudara, teman dekat. Jadi dugaan sementara memang ini harus lebih mendalam kita lakukan pemeriksaan. Hari ini kita masih dalam sana pemeriksaan oleh jajaran reskrim terhadap pelaku yang ini ibunya sendiri. Apa penyebab anak ini diserahkan kepada orang lain yang katanya si teman. Teman tapi udah kayak saudara sendiri, mungkin teman dekat. Ada unsur dijual yang katanya? Tidak ada. Dari hasil pemeriksaan tidak ada jumlah uang yang diberikan atau yang diterima. Sajeroning kitu pihak polisi masih neuleuman motif ti indungna eta orok anu ngahaja ngarekayasa eta kajadian. Sanajan kitu pihak polisi jagana bakal narekahan pikeun nyerang restorasi justice lantaran kaayaan orok anu kiwari merlukeun indungna. Heri Setiawan, Bandung TV.